Kawanana can. Oke ah, jeuh barokahna we. Ah, minum dulu ah. Minum dulu boleh. Minum dulu boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Mas, saya malain panta aja. Alhamdulillah. Raos we cai herang ge. Tapi teu nanaon ketang cai herang model kieu teh dinyatakan cek dokter oge sebagai air murah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah, ngabeunteur we cek. Ah, teu nanaon ketang da cek ulama fikih oge cai herang model kieu teh dinyatakan sebagai air tohir mutohir, air tohir mutohir. Naon atuh pisunaeunana air tohir mutohir teh nyaeta pisunaeunana teh cai suci tur nyucikeun, cai suci tur nyuci. Naon kagunaanana cai suci tur nyucikeun teh? Nyaeta kagunaanana cai suci tur nyucikeun teh bisa dipake wudu, bisa dipake adus, bisa dipake ngaleungitkeun najis. Ngan sim kuring bade tumaros ka sadayana ari cai sakieu dipake wudu mahi moal. Dipake adus cukup moal. Aku sabab dipake wudu moal mahi, dipake adus moal cukup aiwati diinum deui mah euy.